sari ninggal mangsa sampurna bina daya kepadana tetiasa kabur kucatur kareka pecarita rehna nu dianti-anti sumping dina wakosna ngalipur teuing ngamandalu ngembat-ngembat nyatang bina. Bismillah berwawiwitan ieu pamuka carita minangka pamuka acara nedam panyengsen acara bade digegitu. Prosesi adat lapang calon pengantin pamuka dikawinkan.
Atus manusia acara aya dina kaberkahan tur kalancaran urang sami-sami depan galindengna ayat suci Al-Qur'an anu baris digalindengkeun ku sadaya silmi sumaga diaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن آياته أن خلق
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calon panganten panganten piwah rombongan, mugi pejabat kekeling kalih renghatnya mamanahan. Aya naonnya pamaksadan, numawi jauh-jauh dijujuk anggang-anggang di teang. Sumangga gerawacakeun masih babaka. Sumangga kapangarsa Bapak Usep Nandan salaku wakil sepuh calon panganten pamagat dihaturan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah menjadi tutur selaku umur kebudayaan ayu Banjaran titik kerja titik dulu saestu tetep dalam buta nyinglang setan gusir iblis di palang cinta dan rasa dipotret surti hati kenaan ucap jenggelam. Salawat sidang salam yang ngocor berlontar ke Nabi Nabi ka Rasul dan penunjuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kapal wargina, kapal sahabatnya, termugi ke orang salam umat. Amin ya rabbal alamin. Bapak kali ibu hadirin para warga Kabupaten Singkuri. Saya akan menjatuh pemaksaan pangan jauh dijunjung angga di TAT nyaeta sejak nyambung catur muka pungkur mapai supaya baheula nyung si janji cahiri di hari mari sawatara tos kapakkan pun anak janganana cepian satiana parantos ngadugikeun panglaman kakek risak mahani kalayan eta panglaman teh ditampil pujinisna tur dirujukan ku sepuhna ayeuna tos julung nawangna ninggal nama kesana dijajah peribu nama dikirim kana keluarga di luhur satungamun di handap sahiwas kapal di tengah tina pangkonan nyangakeun ngambutna salaman ketika satetes pangkonan sadari nyangakeun di luhur satuntung itu di handap sapatu di tengah-tengahna ayat itu anu sawat-sawat tiga seluruh kali lagi cempian
Bosok kawas marmon, antaikon bosok kokol. Bapak kali ibu hadirin pahlawan kehormatan Simkuring. Dongkapna Simkuring sapulawan kita ini katinggal nama balik teuing ngawandalen. Ngembat-ngembat datang pinan. Nanging ngaleteh teureun putakrian. Indin dirindir kucing-cingan. Estuning kebat kendang dengan indin diri kucing. Eta saurna aya nu kacanak sakedik kabantu bari ngalampung duka naon. Duka artos sapeser, duka kain sacuwir, eta mah aturan bareng kanggo neng Risa Maharani. Minangka pangjajah pangjuru laku ka cekian sarta neng Maharani. Hidup nuaan teh minangka sekar hubungan anu mangkakna pinuh ku harapan. Beber layar tarik jangka ngarancana bokas bangsa nalagasan. Sabanana diwali-wahan hidup duaan sing tiasa kawangan rumah tangga anu ngalundukuh kawas ku arandaka kawas manja tarendenge kawas sereh jadi asih runtut rawan sabiyuna. Bapak kali ibu hadirin para warga kehormatan Simkuring rupina mung sakitu anu kapihatur. Mugi agung cukup rumur kuda jebar maapuntenna. Bilih aya anu kabadung kalbu kagedang mana. Kababung punur kabak kekelek. Kacilin-cilin kata jombogo besar. Tahu. Mung sakitu kapihatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga sedaya nembe 400 kasaksini kurang gerentes kalbu kesembuhan di pihak calon pamanten pamaget miwalungan lain lantung tamu laku lanis sanes lunta tanpa sejak purba air jadi biwasa sejak air janji pasini manjangkeun simpai pemarayaan sakeseh daun satangkal sabungkus parjung bungkusna nyerahkeun panganten pamaget sareng cacanakan-akan Simkuring saumur dharma tuasa panjang carita kanggo pangwalarna mangga nyanggakeun kalau disebutkeun ti pihak calon panganten istri kersana Bapak Ai Surtani waktos disayangkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dinil kulli. Bapak Ikin Bapak Ikin miwah Ibu Yulia sareng waki-waki anu saluping dina ieu pamaksada Simkuring salaku wawakil kolawani Bapak Ogi nyanggakeun aturan sumping kasadayana disarangan ku laksa ketika pingahan laksanaan Ramadan anu wastana cepian anu diajeng-ajeng pisan sian kalayan ogi lajeng dipasrahkeun pisan atuh pertenan ditampi ku asal kali kasuhun kali gamurda dibarun kabingan amar wata sultan kabingan minta ayah hingganan cok sanaos jadi atos-atos ditamping pisan estu disuhun dina ubun dina mun-munan mugi ulang kira-kiranya apunten mung satir kaayaan pungkasi pihatur sami-sami mung sakitu Simkuring wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi sadayana pingah amor wata suka pingah ka kiri-kiri pingah taya kepadana jalan gede sasampuan batu turun ke Singnai itu purun ieu dae laksana nya pamaksana kumaha eta mangga gerak calon
ibu calon panganten pamaget ditampi ibu calon panganten istri anu sanesna diantaikeun wae sumangga diaturanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awal wal akhir pada kulil akhir wal awal wal akhir wal zahir wal batin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah kalayan mini Gusti Allah Subhanahu wa taala urang biasa ngariung pulung dina ieu pajemuhan dina raraga walimatun nikah cep ian sandiana sareng Neng Risa Maharani. Akad nikah ieu teh mangrupa hiji bukti yen calon panganten teh kacida bisa najunjung kana ajaran agama Islam anu atos ditaktukeun ku Gusti Allah sareng para rasulna. Sareng deui ari tujuan utamana pernikahan teh kanggo ngarakahkeun katurunan. Gesan kalau mangsengan hirup umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cep ieu sareng Neng Risa dina kesempatan ieu Bapak rek mereti wejang pikeun hidup duaan. Malah mandar jantan bekal pikeun yang harupan hirup nu kaharupna. Hirup nu kaharupna teh hirup nu panjang tur tarahal nu pinuh pisan ku momotan. Segera ngeunkeun. Cep teh calon salaki. Ari nu ngaranna lalaki tentu jadi pamimpin. Nu ngaranna pamimpin teu gampang. Teu enteng. Pamimpin kudu bisa nanggung jawab naon anu kumanehna dilakukeun. Dina rumah tangga pamimpin kudu bisa mere rasa tentrem, rasa aman, rasa bagja kabojo. Nyata disebut sakinah teh. Salah sahiji carana nyaeta penghargaan hak-hak bojo sareng kulawarga. Pan sok loba kasus ning salaki teu betah di imah. Kusabab salaki ngilik budi sang bojo rewa-rewi salaki kusabab salaki nempo si bojona teh di imahna teh teu bisa diandalkeun gitu tah. Matakna jadi bojo mah wayahna hiji kudu patuh, kadua kudu istilahna nyungkoran sakabeh kebutuhan salaki keur kumaha gitu. Atau anu pamungkas ieu penting pisan kanggo hidup duaan. Pangandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunggalna teh arba'una min sa'adatil mar'i antakunu zawjatuhu sholihatan awladuhu ajbadan wa tabaqanatuhu sholihina wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Nyata hartosna teh saur Rasul ngadawuh aya opat kunci kebahagiaan hidup. Nu kahiji bojo soleh, nu kadua
Aularuhu anu kadua nyaeta baru dapur saleh, nu katilu wa faladatul solihina nyaeta tatangga baru gaul soleh oge. Nu kaopat wa yakuna rizquhu fi baladi nyaeta rizki nu aya di negeri sorangan. Mugi ieu khutbah teh aya manfaatna khususna kanggo panganten anyar muna atau kanggo urang sadaya amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anu samilinggi, nitih wanci nu mustari ninggal mangsa nu walia. Malati linggarna campaka mangkak nadada. Kolean sakembaran koceak ninggal ugana. Uga pakaitna tatali asih neng risa sareng cakian. Janji urang mapasingikeun supaya urang nyatakeun nu diseja mang nyata nada panjang seni di parawargi sadaya. Upacara akad nikah sejak dikawitan. Sumangga ka calon panganten pangeuget miwah wali di calon panganten istri oge saksi linggih di tempat anu parantos disayogikeun. Sumangga kapangersa Bapak petugas di kantor urusan agama kanggo ngalaksanakeun akad nikah. Jenengan katep salah. Jenengan neng. Nanti habis kalau negara. Kapal saksi dengan tanda tulis. Musim kuliah. Bapak nikahkeun putra bapak panjenengan Risa Maharani binti Hamdani Kak Cep Dian Sandiana binti Sodikin kalayan mas kawin seperangkat alat salat dibayar komandan. Risa Maharani binti Yogi Handani kalayan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar komandan.
Nggak hanya di CPR ini bisa kejadian. Tengah sedang sarang kejadian bisa. Saya rasa dengar masih mas kawin. Dikalian kan cek ya kalian bisa mengajuk yang dikalikan. Alhamdulillah prosesi simbolis dari Jabahul terlaksana. Selanjutnya orang serangan kantor. Ya puji bahasa dirinya ya Rabbal Alamin. Allahumma alim minna makam alam tak baina bahwa hawa alim. Baina makam alam tak baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kokin jata berokal malatata lana fi kasur minna hada dan ban ila lupa. Tak wala aman dalam faradsta wala hajatan min hawajirnya wal akhiru laka fitanin wala fi salun ila kota kita wa yasir tata wa yasir muwan musrah saburan manawir uduban akhtin bisawihah amarana lakumah tawafana muslimin wahina muslimin wa'afna bisolihin goyra wajaya walau muhtabin Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqin imaman Rabbana ihlana wal walidain hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Akad nikah para konsekuensi kalian lancar. Ayeuna ditembakkan acara selanjutnya Sukeman. Sumangga kasepuh di panganten istri sareng panganten dibangun. Saling dina kursi atau sesuai atuh ditembak panganten istri sareng panganten kagos siap-siap. Sumangga panganten biar apa nyakatan karena wadang hidurama kasih gelis bergen lengkah ajen duaan diberi kurang tentu kalian dengan pembentuk manatnya sawah video duaan kaalam Tuhan anu jauh narawaka pek padukeun abitu anjeun jeung adik minum waka bayangakeun ku hideung yen dina saeueus getih anu malam mere sahebat napas anu ngagawe ilhanan pek rarasakeun ku hideung rantuna jajantung rehat rajuna ngarasaan tambarkeun dina siaran seseueut kelewatan napas lalaman singrep alon-alon kalian rasakeun yen hirup teh keur diseup kanyaan jeung mana inu bapa pra mangga
acara sawer panganten kapituankeun rupi-rupi atikan budi pekerti di antawisna aya amanah ti ibu ramana ngalamungan simbol-simbol sapertosna bilang beas hartosna lambang hidup sarta kehidupan yen Gusti Allah parantos pangajukan pamahaman sadaya ikanjar pirang-pirang rezeki kasampurna alus panganten sakali dupi artos hartosna lambang dunia barana
ka para panisadaya kamu mawilujugkeun ka panganten kukituna pakita ngantai wae kapayun sata acara urang tutup heula ieu acara wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapa